Kade kade si Nalao di tengah. Jelema, jelema. Bajing sing balik atuh sia teh. Ngante-ngante bisa teu. Jelema teh lah. Oh, teh sama juga pancek si babi bieu retreat. Eh, si anjing mah nyuruntul aja ka jelema. Sok saha nu salah bi? Oh, pan ku aing ge bieu dibejaan lain nying si teh. Mun musuh euweuh dina map, sebaiknya jangan gegabah, can ge garing aing biwir. Eh, bener kaculik. Tah, dengekeun si babi. Dengekeun dengekeun huntu sia hurung tah nyikat ku Pepsoden. Tuh, da si anjing mah dibejaan teh kitu nya kalah ka main fisik. Dasar epic atuh. Mana ke jagaan aing lin mencar. Liar sih mah jiga jablay. Sabar, sabar, ini ujian. Jagaan aing mata ge geura bisi pae. Oh, pan aing teng tengkurak kudu ka itu ka dieu lin maneh hungkul kudu dijagaan. Si babi ge kudu dijagaan. Lah, taukeun si babi mah teh kudu dijagaan da megieu atuh. Ari si anjing kunaon teh tadi amek-amekan nih main teh. Biasa we atuh si teh kudu emosi, mainan ieu ieu mah. Jing atuh jing jagaan aing jing. Eh, aing masih mah teu bener ah. Tuh ah, jelema teh aing masih cing bener atuh ke. Eh, lah. Eh, HP aing kunaon? Kunaon? Lah. Lah aing HP aing kunaon eh? Dibebetkeun meureun sia mah. Aing mah pareum. Aing mah kumaha tuh? Aduh, aing mah kumaha tuh? Kaluman bago itu main lah. Ayo gas. Itu baturan sia sok main truk kan? Mana? Eta gigireun aing. Mana lin baturan aing tangkurak tuh wau aing mah. Saha tuh? Biasa we jurig wifi nebeng wifi gratis siga urang kieu. Oh, sugan teh bohan sia aing mah. Ajakan atuh. Sok atuh ku sia merame lobaan. Ah, sok main ML teh? Oh, sok ah kumaha kitu? Ayo atuh main lah tiluan. Ayo, tapi duh sieun beban abdi mah. Ah, tong sok kitu ramean ieu mah. Da sami sia oge beban. Naon jadi ka aing tangkurak? Ayo tuh ari kitu mah. Tier naon ah? Abdi mah masih epic. Anjing epic. Aduh, asa nyeri batang eh. Balik lah. Ih, tong sok kitu tangkurak rasis sia mah buat jarang main batur teh buru main heula kedeung. Hega tuh. Cek make naon? Biasa we aing MM naon deui. Tah si eta tanya ek naon gitu. Abadi ngepick naon? Bebas ya kumaha naon we. Hyper alu gegas. Anjing sumpah teu ngeunah rarasaan aing mending tong jadi sih. Ke heula menang lemah sia mah mental teh. Buat ting GG aluna lin alu crot. Buru, main heula we. Teu hayang ah pegat atuh win sirik aing meureun aing kedeung di naik mitik. Ye, menya aing main duaan atuh Jo. Percaya ka aing sok, pasti bakal Defeat. Ya, cek aing ge naon, sesat anjing percaya ka sia mah. Ke heula anu salah bieu mah. Tengna ah teu bener anya. Teng satiis-tiis disalahkeun nyawa aluna bieu mah batur war ieu kalakah ngebab nepi ka melag anjing na genggerong. Keun bae lagi pemanasan bieu mah bener teu? Nya sok lah urang edankeun we mah, anggap we channel bahe bieu. Tuh buru urang edankeun we mah cenah. Heuh, lin mainan nu edan, jelemana nu edan tungtungna mah. Ye, meunang ayeuna mah meunang burukeun pikiran. Defeat. Tah mun ayeuna mah heueuh kabuktian. Emang aluna jiga kon sih.